mitra kaum dangu, wijeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca badin raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Hayang Beunghar. Karangan Kileksa ayeuna nincak bagian ka-20. Mangayangakeun para mitra wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Dongeng parantos dugi kanalika ngobrolkeun di Kampung Galumpit teh lemburna salia malah saliakeun ngobrol jeung nu jadi pamajikanana. Mun harina teh anu datang kulunjung daya tamu. Saha tamu teh barawargi mangga? Urang sami-sami haca dongengna carios nyambung judulna. Hayang Beunghar karangan Kileksa dina bagian ka-20. Barangkeur jongjon ngobrol, kurunyung aya nu datang dua jalma siga nu sebut Nakr. Harita teh beungeutna beureum kawan tutas limpang jauh horeng Ali Rohman jeung Kang Dudu nu geus tepi ka dinya. Bisa manggihan imah salia kaunggal tepung jeung jalma sok tatanya. Puguh salia jeung pamajikanana meninga jeung hop sabab kadatangan ku jalma nu can wawu. Duanana molohok kaburuan neuteup ka Ali Rohman anu maparomana marahmae kawas nu bunga. Weh, saya mah kang, jika nama rek meringau anak lauk. Sebab numaran nama siga banar lauk emas, urang cilimpung teh gitu. Cik, dimarti ngeharewas kasalakina, panon melongkan uduaan. Ah, lain, sama jelmaannya, tingsanya. Tentu babu, kan ah, sinakan digoyak. Sama nih nanti, denger kemana nantinya. Cik, jempe, panon tetap melongkan uduaan. Akhirna Ali Rohman jengkang duduan jauh gari penyimana. Regerin deket teras, pok Ali Rohman uluk salam barimang. Assalamualaikum. Bangga-bangga. Jawab salia ni malan pas salia jeung uluk salam. Tapi Ali Rohman teu loba pikir terus nyuplak duduk kui cat unggah kana teras bari dodongkoan poknanya. Punten bade tumaros dupi bungina Kang Salia teras ieu. Sumuhun jeung bade aya pikeun naon? Bangga tu alamat. Bade pangan we aya kapriugian. Ali Rohman jeung Kang Dudu arasup ka tepas geus diuk dina kursi. Salia siga nu rampang rempeng cepati daria neng masaya narima sema. Untung bae pamajikan anak mah teu kitu bubuhan geus biasa narima sema. Da sok loba nu meuli anak lauk atawa gurame ajeuna sema nu duaan merna. Ku Salia di singhareupan malah mah geus disuguhan cai enteh ku Nyimarti. Langkung ti payun hapunten ka suhun rehna abdi parantos kumawan tun ngaganggu ka salira. Ali Rohman ngamimitian nyarita. Tuh, sabios mun teh lepatna nangisim kuring teh geus weh teh. Nah saatnya asal itu datu serangan di mana itu? Banyak dikasih naun. Salia siga can tegar hatena narima tamu tegugup keni. Panon melong ka Ali Rohman nugis teh sabar hayang gerang abejakin maksudnya. Iya kan. Abi teh nuka telah mapun Ali Rohman. Iya pun aja kuas tanah Kang Dudu. Abi duaan di lembur Cikarang aja nepangan ka salira jalaran ayah kepriyogian. Lupi priyogina badai naroskin perkawis artos nu dipicin di jalan teh tak itu maksud teh. Kawan bisa liang ngarenjang. Bakat ku luas lantaran Ali Rohman bisa neguh kana lalampahan anak nugas micin duit di jalan. Tapi salia tewani ngaku gancang nyarita nyuputkan semu ngarah di katohyan. Titit-titit. Nah, artos naon atuh itu? Nah, ku lima terumah sami cun artos di jalan. Nah, jalan beri mana tuh rasa aneh teh? Masa artos di bicunan beri noge? Kuyum dia butuh. Kapanak nama ku abdi di jalan caket sawah, palebah tangka ciri, kulonan walungan cipater. Eta artos dibantun karorompok ku abdi teh ari wengina aya siluman nu datang karorompok. Lajeng eta artos dipasikin ka Kang Dudu, wengina Kang Dudu maut. Tapi hirup deui dari susul ku abdi ka Gunung Parawi. Malik tepang sang raja siluman, sarta patepang sang aki rawit kuncen diginya. Itu Kang Salia. Cek Ali Rohman nyarita para mitra teu bisa di malapah gedang. Langsung nyeritakeun kana popona puguh salia meninggal kuleng kawas dipeupeuh mamaras. Ari sakabeh sabar Rusia, sakabeh Rusiana beunang ku Ali Rohman bener teu aya nu mencob seti koge. Mohon Kang Salia kitu pisan lalakon kuring teh peuting kamari aya nu mawa ka alam siluman. Untung we dipapangkeun ku punadi. Mun teu mah lapur we mah bisa balik, tahina kuring ngajak ka dieu.
tek minta tanggung jawab pihak kan. Naon maksudna bet ngawadalkeun kuring? Apaan kuring teh teu boga dosa naon-naon jeung daya hubungan jeung akang? Cik Kang Dudu siga nu gertak. Hagis karetek bibir hayang nyarita cita tadi cen. Atuh pupu salia beuki teu pupu rasa mangkaning dirinya aya pamajikanana. Nyimarti meningah ulang teu ngarti kana omongan semahna popnanya. Da salia mah kalah molohok bengong siga nu kasimah. Dan mereka sadaya nasim kuring saja ngiring tumaros. Naon maksana kasumpingan salira teh atuh na jiga nu ngadak-ngadak ngadalah kapun lancet. Naon kalepatanna pun lancet nu salaresna. Ya ceuk Kang salia teh nu salaresna mah parantos munjung muhit ka siluman monyet nya aya di Gunung Parawi. Lamina parantos 2 taun sarta dina waktu sajero 2 taun teh kudu ngawadalkeun jalmi hiji. Lamun teu ngawadalkeun Kang salia ku anjeun kudu balik ka alam siluman. Kadangat iya kan salia parantos mikin artos di perjalanan nalika mulih di lemur Cikarang lepangan mangkamin. Eta artos kebenakna ku abdi rajeng dipastikan kanan dudu mengina Kang Dudu ayun mapagen ku siluman sarta disangka maut ku sararea dan untung aja sepuh nu ilmu naluhur. Rajeng Kang Dudu disusul ku abdi kalayan dibekalan ilmu ku anjena alhamdulillah hasil mapagen Kang Dudu duit kayena. Tak itu anu parantos kajantanan tahacil. Jawab Aki Ali Rohman terang-terangan. Tekung si malapak gedang dah yang buru-buru rengse. Pupuh Nyimarti menicalang apakat ku dewasa tengah terpercaya karena omongan sema. Anak si kajarian gitu kuringan terpercanten. Percanten sang tenama mangan yang ngakir ke Aceh. Dan balis nang tos gilman sanes abdi nangin Kang Salia ku anjir. Upami Kang Salia laras-laras jujur sang satria tangtos bakal ngangken karena lalampahan usalaresna. Kami Kang Salia tengangkan abdi tiasa ngabuktoskeun kalayan yakin. Asal Aceh kersa dibantun ka Gunung Parawit. Ku abdi urang nepangan kaki kuncen anu ngaran Aki Rawit atawa nepangan kaki Mandahong nu ngagegeul di Gunung Parawit tak itu eta mah. Cik Ali Rohman siga nu hayang puas ngarah teu lobat carita nu teu puguh. Salia jeung Nyimarti silih reret beungeut salia katara pias. Manehna teu wani nolak kana tuduhan Ali Rohman sabab sakabeh rusiahna kaguar. Kalayan bener teu aya salah nak sedengkeun Nyimarti ngadak-ngadak reumai Cimata. Sendih jeung reuas bisi salakina nyaan kitu peta jeung deui ngarasa paur bisi Ali Rohman jeung Kang Dudu rek menta ganti rugi. Kang Salia kumaha talamun geus kitu nanya Kang teh geus kumaha wani mohan muhit ka Sulima ka Siluman nanya munyung ka monyet. Teu bebe jaheula ti bareto mun nyana kieu mah kuring teh moal naek dikawin ku akang. Cik Nyimarti nganaha-naha. Teu panuju kana lalampahan salakina pupuh salia teh para mitra beuki pias bakat ku bingung. Rek nampi kiraya tanaga sabab sagala rupana geus dibolekerkeun ku Ali Rohman. Atuh hate leutikna salia keuleuleun ka semah nu geus ngaganggu kana katentreman rumah tangana. Sasat ngedatangin pipa seawin, tapi rek ngambek tuan sabab asa katitih pangarti ku semah, geus kapihilaan babar. Kakiwala kalau baca tanya, kira-kira tu orang yakinkan hula. Sawi semah teh datang lagi mau pikiranan itu yang ngadon masyakin ka urang. Dan buku benar sentana, jemitan kanyawan buktina. Cek salia tetap ayang nutupan kalakuanana. Sana jan geus teu aya daya pikeun nyumputkeun nanana. Dan segala rupana geus kanyawan ku Ali Rohman. Ina teu rupu guting, mana lo benar ceritanya? Nyimarti ngararet deh ka Ali Rohman sorot panon si ganunganahanaha. Sabab ku datang semah kaya didinya jadi harengking. Gila cek. Itu deh kakang salia, abdi teh tebih-tebih ngahajaan depangan kakang, margi aya masalah nu kalintang penting. Pami abdi ngabohong atau lebih nyarita keli barengan ku bukti, rek naon los-los tadi udah mau ayah gunana. Tak ku margi kitu ayah nama ulah milari, nya sarang tena gerah Bandungan lepa minta abdi. Minta naon itu cengpok atuh gerah carita gerah ke kuring. Salia jadi kasar nyaritana, panon melong ka Ali Rohman. Amin tak kuring pengakuan tegas, lamutnya yang akan jalma sakia, serta ngaku jadi lalaki nusa jati, jalma sakria maksudnya, kudu jujur jeng wani ngebrehkin keayaan awak nusanya. Lain awak nu artinya memang kendada jeng beheng, atau beten, tapi kalakuan akan salilah hiru, mun tedaik nyeritakin anusa jujur na, kuring kapaksa rek ngedakwa ke akan. Sabab akan geus ngamak murah kana nyawa manusia disaruakeun jeung barang dagangan. Dijual ku siluman pikeun ukuran harta banda nu sipatna panah. Keuna ku ruksak. Buktina ngan seukur 2 taun aya na di akang.
tak itu maksud kuring saja nak. Cikir aku nanya gus munyung kamanya. Cikali Rohman para mitra sadaya jadi tegas jeng kasar nyaritana. Ngaja sangkan hati salia runtag buntek itu keterangan jelas muagung. Salia ngahurang manena gus kapepeh di mamarasna atu nyimarti buti bingung. Antaran kayaan di mana jadi tamah rengheng. Sedangnya mah kaperinduan mah bener-bener si gajak ngadakwa minta ganti rugi. Jadi kuring mah gak siapa kurang balasan lah. Sebagai mau habis yang bohong, kuringnya jadi saksi utama ya. Kuring pisan nugas dicokot ku siluman jadi bawa ke negarana. Kang Dudu nyarita deui. Panon mura lengkas salia. Si gano ambak pisan puguh weh salia beki pewat hatena. Ngulang hari tate para mitra. Akhirnya mah teu aya harapan karena nyebutan kalakuan kapaksa kudu balaka. Ujang alik itu saya sadar dulu. Urimanya rumah saya geus munyung ka siluman monyet nu ngagegeur Gunung Parawitea. Tapi teu rumah saya ngawadalkeun sadar dulu mah da teu diniatan kitu. Eta mah saha we nu nyokot duit di jalan teu ditujukeun ka salah saya di jalan mah kuring mah cek salia. Akhirna mah bebeja terus terang. Yen manehna muhit ka siluman monyet atuh meni calangak nyimarti reuwas jeung sedih kabina-bina. Tawis naku aing ujang. Ya no, nari kaku malah. Sampai tak bisa nu diharapkan kuring oge. Mun ngaku mah moal dinaon-naon. Sebab kadatangan kuring ka dieu lain rek diributan, malah rek nulungan ka anjeun teh jeung ka nu kasasar pikir. Cek Kang Dudu beuki tegas jadi tanah. Mata kruntang kana hate salia nu memang geus katitih di tetani kene. Mohon Kang, kuring teh teu boga niat goreng pangnadatan ka dieu teh hayang nulungan ka Akang. Syukur lamun Akang geus nyaritakeun kalayan jujur sabab babari mimikiranana. Sekali Rohman manih nage leleri jadi nyaritana. Panon melongka salia neges-neges kala rupana. Astagfirullahaladzim. Jadi nyaan munyong akang teh. Nyimarti nanya kawas noh yang yakin salia ukur unge. Si panon ngembeng hati na ngerasa sedih jeng bingung. Sabab rusia nages bener-bener kaguar. Ges ke bisa dihalangan deui. Nyimarti itu ngomong deui. Manih nanga uleng bakatku bingung benget napias. Pada kumahainya Kang Salia, cek Ali Rohman. Gitu wete ya Kang, merumah saya geus monyung, tapi dante ngarugikeun ka batur. Atuh perkara miteun duit mah rumah saya deui, tapi dante ditujukeun ka salah saurang, eta mah saha bae nu manggihan. Ya. Eta teh ngarugikeun ka batur ngaranna. Sabab ku jalan kitu, teh aya deui. Aya jalma nu jadi korban siluman. Di antaranana Kang Dudu pisan geus jadi korban, atuh sajabah nanti kitu ngarugikeun oge ka diri Akang sorangan. Sabab muhit ka siluman teh kacida goreng munyung muja ka sasama sasama makhluk Allah hukumna musyrik. Eta teh dosa nu panggede-gedena. Jadi kalakuan Akang sarupa kitu teh ngarugikeun ka diri Akang sorangan. Kadeh. Hartina mah urang ulah munjung ulah muja ka sasama makhluk Allah. Jadi pokona mah urang mah pokona nu penting mah nya urang teh meminta teh eueuh deui iwati ka Allah Subhanahu wa taala. Tah kitu kan. Tah jadi ayeuna eta masalah-masalah teh anu ku Akang harita ayeuna kalaksanakeun kalakuan Akang sarupa kitu teh ngarugikeun ka diri Akang sorangan jeung ngarugikeun ka diri batur. Sedangkan untungna mah eueuh naon hartina hartabana anu sakitu lobana mun nyawa kudu dipetik ku siluman. Nah tega, ngajual nyawa kena harta bana. Ulah kabina-bina teuing tukang, sabab maut moal mawa harta bana. Iwati amal-amalan urang salira hirup. Usaha manuhala nu dimenangkeun ku agama, diwenangkeun ku pamarentah. Ngarah mangpaat jeung maslahatah kitu maksud kuring teh Kang. Datang ka dieu rek nulungan Akang, sangkan ulah kamalinaan. Ulah kajongjonan, ulah aya dina jalan sasar. Geura eling, geura robah kahirupan. Ulah kabawa ku sakaba-kaba tak itu Kang. Cek Ali Rohman bari pepetak. Nyari kate asa-asa para mitra si ganu geus wauh lila atuh salia meninggal kurang kenyana bakal aya nu wani nyarita kitu sedengkeun pamajikan salia bunga sabab aya nu ngawakilan ka hayang. Nasola para mitra. Thank you.
Sareng beres Ali Rohman nyarita salia tului nyarita diri. Jadi maksudnya nyindere ngahalangan kena niat kuring? Bener kam. Kuring ngahajar ngahalangan kena niat akang. Sebab niat akang kesalah. Te akur jeng tujuan usahnya. Akang kudu inget asal di mana ayun ayah di mana. Engke reka mana. Coba jawab. Nah sama kamu tinggal umbi cuaca di mana-mana. Lain gitu maksudnya. Ayah nulu wijero akang te asal di Allah. Ayun ayah di alam dunia digelarkan ku Allah. Ku perantaran indung jeng bapak. Engke bakal mulang ke Allah tapi kudu dari bawa amal hadih. Keur bakal di alam panjang. Sabab hirup di dunia ngan sakedeung. Dan uli lama engke di alam akhirat sedengkeun akang ayeuna. Kalah kasasadian keur balik ke alam siluman. Jelas nyalahan sarta teu diridoan ku Allah. Sabab siluman sorangan sarua dadalman Gusti Allah. Anu engkena sarua bakal balik ke Allah. Pikeun narima balitungan dina sajeroning hirup di alam dunia. Nu loba amal hade menang ganjaran. Nu amal goreng menang siksaan tak ditukang. Cek Ali Rohman beki daria nyaritana. Ali Sirumannya sadar misalnya nalui bengar lebatan manusia. Perawan Sirumannya tara sholat tetunil. Tara nyemah ke Allah tapi bengar nih. Sadar tuh mana misalnya na. Salia bis memitik katariku ceritaan Ali Rohman. Nu hartina aya rasa panasaran dina hatena. Siluman teh ngan bebasaan dina urang bungkul dan sanya nama masih kene setan bolongkotan. Munga haja gelar di alam dunia pikeun ngagoda anak incu Adam. Di sina mempar tina tujuan sanya. Ari setan teh anak buah iblis nu dilaknat ku Allah. Setan laknat tuloh disebutna. Katu salamina ge di benduan. Tah kulantaran kitu lamun akang tetep rek muhit ka siluman atawa rek ngahiji jeung siluman sarua jeung ngahiji jeung setan. Nungkena bakal jadi balan iblis dilaknat ku Allah. Naon sababna siluman dengar? Eta mah cik ukuran urang bungkul. Sabab nu dipikahayang ku urang sagala aya di manehna. Naon sababna kahayang urang sagala dicumpunan ku siluman? Apaan geus jelas tadi ge setan teh gelarna karunya pikeun ngagoda anak incu Adam. Ngarayap pibaturan keur di neraka. Tentu bakal nyumponan kana pamintaan anak manusia. Dan ngarah kabita nusa terusna kabaun. Jadi balad marani anana sabab setan madina ngagodana ka manusia kumang rupa-rupa jalan. Kalayan lemes teh katara ku urang kadang kala nu salah ge. Bener we. Tah kitu sanya na makan. Jadi eta teh ngan sakadar pangoloan bungkul ngabibita ngaran manusia kabita ka olo jeung katarik ku harta bana nu keuna ku ruksa. Mun geus kitu setan surak sabab manusia beunang ka olo kumarani anana. Nu ngandung harti balad manehanna ngarobaan. Ayeuna kuring rek nanya naha hayang jadi balad setan atau hayang tetep aya dina martabat manusia nu dipirido ku Allah. Salia teu nembalan uteukna kalah kapanas. Lieur teu sanggupeun mikiran. Hatena poek pepikiran kabur teu bisa milih man kamana pi jalanna nu hade. Atuh tibatan ngajawab kalah kangahuleng beungeut na pias. Ari berhentinya lah si ngalon-alon lewi si ngolap jang. Kan guru ngarewos Ali Rohman ungek manih nangarti pok di nyarita. Kan salia kumaha rarawasan akang ayuna. Bingung agang dia bisa mikirin masalah eta. Sawa gang maru masa bodoh eta ya kan nyaho diberi keterangan kitu teh kalah kalieur. Cek salia bari ngusap tarang na memang teka hartiin ku manih nage. Pok nyimarti nyarita mantuan ka Ali Rohman. Kang salia ya kesempatan hade pikeun ngarobah kalakuan akang. Akang mah untung aya nu ngageuingkeun jeung aya nu wapatahan. Kuduna mah akang. Tari mah eta teh akang teh bingung ieu teh. Naon macak bingung Kang? Cek Ali Rohman panasaran. Ya lamun akang ningalkeun pacamakan wayeuna tetep aya akang teh. Bakal cilaka sawijang jang di pas ini jeung Raja Siluman. Yen sanggeus beungar 2 taun akang kudu balik ka alam siluman. Mun akang can hayang balik kudu aya nu jadi gantina. Ya tanah anak ketawa pemajikan tau sawe nu dijen caos tak gitu jang. Cek salia ayo nama terang-terangan nyari tanah. Pupuh ni marti meninggalnya. Naon? Kalau kayaknya bagian anak yang pemajikan? Tak tu sudinya diseng. Mau nari mah kami maka jantin serah ke rumah cahaya kini. Di mua tu marti. Ya kan dia boga pikiran apa-apa ngemicin duit di jalan oge ngeraya bisa nyumpuhan caos. Bari tengorbankin anak yang pemajikan tak itu. Cek salia bari ngererep. Masih ulah disanggupan barina oge lah. Mun kitu patut makeun bae teu beungar oge lah. Sabab cuma najan sagala robah di bana siluman yeuh pararias deui.
Bisa mah, sebagian lagi sebagai janggi, mau bisa diroba, habis naikkan kontrak, mau kontraknya mah. Mana di ngesegel. Jadi ngesegel segala. Aduh, coba ya. Hari tanyi marti tului nyarita deh. Minta tolong tak kesema, sabarek nulungan cena. Nyimarti nunjuk ke jempol nak, ku jempol nak ke Ali Rohman. Atu nu nyerenge seliletik ngerasa bunga nempo parobahan tina diri kang salia jeng pamajikan anak. Minya jangga kudu kumaha tu akang teite lah. Namun nyawisa nulungan cik atu bere bongkolongan akang jatuh na kudu kumaha. Gumantung karena niat akang nyalira. Iya mah gumantung karena niat akang. Sabab sadar rupa pagawean gumantung karena niat. Cik aina kuring rek nanya ari akang hayang salamet atau hayang cilaka. Cik Ali Rohman kalah malik nanya. Etang tuwe hayang salamet tamu cilaka syukur. Lamun kitu mah tinggalkeun pagawean akang nu matak nilakakeun kana diri. Sabab moal aya hartina najan hayang salamet oge ari jalan nu disorang matak cilaka. Liri barak jalma nu hayang tiis tapi kalah nyekelan seuneu. Kantu ka hayang na moal laksana, aina ka hayang akang teh salamet. Jadi kudu nincak jalan nu matak salamet. Maksud yang teh kumaha kang teh ngarti atuh? Tinggalkeun pagawean nu ayeuna, jauhan siluman teh ari sabab kang. Lamun akang kekeguman tungka siluman, kena ge siluman mun jadi tujuan. Tang tukang balikan akang teh ka alam na nagara siluman, moal ka Allah. Tak kitu wae ayeuna mah teu kudu loba pikiran. Coba Ali Rohman tegas siga nu teu mikir heula. Tetapi kumaha mun siluman ama ka akang rada akang teh geus pareut pas ini jeung manehna, tang tuwe akang teh maka cilaka meureun. Ulah sideun. Lantaran aya pakaran nu ampuh pikeun ngalawan siluman, asa tekad akan bener-bener hayang ngadepaskeun diri tina kungkungan siluman. Paling jeung aya kahayang hayang meunang kariduan ti Allah. Kumaha carana tuh jang? Salia beuki nyedak-nyedak manehna hayang nyaho. Akang kudu getol salat, getol ngajalankeun perintah Allah. Dibarengan ku hate nu buleuh yakin ka Gusti Allah, pasrahkeun diri badan sakujur ka anjeunna, urang kudu jeung jelema dusu marah diri. Ulah gumantung ka siluman. Kamu dengar ti karena sholat tu, bisa karena ibadah anak umat tu itu juga kemal aja. Beskolot, beselir tu ingin pikir ibadah te. Salah kamu, boga pikiran gitu mah pikir ngamimikian ibadah taya basa lir tu. Satu untung ayah kena nyawa jam umur, sabab lawang tobat masih kena muka. Ari akang bisa kena rumingkang mah. Kajaba lamun akang geus nangkarak baeud nunjang ngaler. Ah eta memang geus leuwih. Ari ayeuna mah akang teh jag-jag waringkas kene. Aya kene umur kalayan pikiran caang, nah make ngarasa leuwih. Diajar mah teu kaugar ku waktu atawa umur, ngajan geus catuk kuna wuku ge taya salahna. Sabab kawajiban nyiar ilmu, dimimiti gubrag ka alam dunya nepi ka liang kubur ceuk saha. Pokona mah kegeus leuwih teuing, acan kang can leuwih. Pokona mah malah mah akang teh untung sabab ku Allah dibere keneh waktu pikeun babalik pikir. Sakalawang tobat muka keneh ulah hamham ulah salempang sabab Allah mah lautan hampura. Tak kitu kang ulah rek leutik hate prak geura jalankeun eta urang deukeutkeun ka Allah subhanahu wa taala. Mudah-mudahan akang jadi jalma anu sae katungtungnakeun nu disebatkeun husnul khotimah teh. Ari Rohman meni norostos nerangkeun masalah nyiar ilmu salia jeung pamajikanana meni unggut-unggutan kitu deui kang dudu nu memang can pati apal kana urusan kitu. Yang berarti ari kitu majang tapi kumaha tu saterusna ieu teh kang teh. Ageung geus sieun ku siluman bakuna mah da teu wani ngalawanna kumaha teh sarana jang? Cek salia rada lumengis. Aina mah hatena leuleus jeung aya kasieun ku siluman. Bener-bener sieun sarta teu hayang patepung deui dina hatena timbul rasa kadukung geus muhit ka siluman. Da memang karasa para mitra anu mulia. Kumanehna memang karasa. Kumanehanana oge. Najana sagala loba ge tempo narek make mah mihara rese para wargi. Kang. Lamun nya geus boga tekad hayang salamet, akang kudu rajin metakeun akal jeung tarekat. Cara nu hade pikeun ngalawanan siluman nyaeta ulah nyaeta ku jalan ngadeukeutkeun jiwa raga ka Allah. Ari ngadeukeutkeun jiwa raga nyaeta ku jalan ibadah salat jeung ibadah-ibadah sejenna.
Kamu kan bisa apa yang diajar. Sebab diajar teh pikir ubat Islam wajib. Segala rupa gelamun teh diajar mah moal bisa. Ibadah kudu dibere dibarengan ku ilmu nu jeung pangabisan. Ilmu moal datang sorangan lamun urang kedua diajar. Jadi cek Islam diajar teh wajib. Pikeun sakumna muslimin muslimat ditambah deui ku aturan-aturan negara urang. Apan program wajib belajar teh keur diangkritkeun, ditingkatkeun, dikudukeun ku pamarentah ge bakat ku penting-pentingna diajar. Tah kulantaran kitu saluyuk pisan. Luyuk pisan lamun urang rek daek diajin diajar sabab nyumponan kewajiban cek agama jeung cek negara. Tah kitu kan. Cek Ali Rohman beuki tegas teu asa-asa dina nyaritana. Sabab barami teu asa meunang kasempetan pingkeun ngasukeun pangaweruh hade ka salia. Sangkan elin ka diri sadarakan awak ulah kababak bisa kabak-kabak. Ulah kabaun ku hawa nafsu nu akhirna ngagubrag kana jurang kahinaan. Ari salia diperek-pek ku pepeling jeung penerangan tengan semet ungut-ungutan. Teu bisa nempas deui nya aya untungna ku jalan kitu jadi leuwih loba papatah nu katangkep ku hatena. Ah, geuning kitu Kang Salia, untung Akang mah aya nu mere obor dina kajian poe. Kalimakeun Kang, Akang teu nyorang jalan salah. Ngarakepi kana tujuan nu dipilih do ku Allah, ku Gusti Allah. Tah kuring ge embung dibawa kana jalan kitu mah teu hayang loba harta ge ari meunang ngalatih siluman mah. Cik Nyimarti beki sumanget baik. Manehna ngarasa bungah aina sabab Rusia salakina kabongkar bari jeung aya nu meperinya. Nuhun jang alia Kang teh bungah ari kitu mah ga tuh. Akang rek diajar ibadah, rek neuleuman ilmu-ilmu agama nu sakitu jerona. Sangkan Akang bebas tina genggeman siluman. Sarta meunang ridho Allah tapi kumaha tuh pepetaleun ayeuna sabab lamun caos nu dibikin ku Akang balik deui mah. Tentu siluman bakal nagi, kumaha ngajawabna, jeung kumaha ngalawana, sangkan Akang salamet. Cik Salia ayeuna bener-bener daria. Nyaritana da geus hayang bebas dina kungkungan bangsa siluman. Ali Rohman kacida bungaheunana sabab tujuan hasil. Ulah salempang Kang, nu penting mah aya maksud kuat. Aya niat nu nyata perkara carana maloba sarta kuring moal jiting. Tentu bakal ngabantu ka Akang pikeun ngahalangan bangsa siluman. Jawab Ali Rohman mata geger-geger Salia mah. Sabab aya nu tanggung jawab. Hari kate para mitra jadi Ali Rohman lain ngan ukur bisa mawa tanggung kur. Tapi bari jeung wani tanggung jawab. Ya nuhun pamit itu mah tumangga tu nyangakeun ka Jang Ali. Nah kata kumaha tu Akang teh naon kudu dijalankeun ayeuna. Sabab wami teu buru-buru ditarekaan mah bising siluman datang manten gitu. Salia geus teh sabar hayang geura nyaho kana naon-naon kudu dipilampah. Abdi rek nanya heula ari Akang sok naon wae di imah. Cuma malam Salasa Jumaah mah sok nyukur wae di goa nyariakeun sajian sakuratina sabab kitu ceuk amanah takirawi. Dimimiti ayeuna ulah. Sabab eta teh goreng ari maksudna keur ngundang siluman. Ganti ku barang-barang nu kabilang hade. Tundaan Yasin atau ayat suci Al-Qur'an sajeuna. Keun engke ku abdi dibere, saterusna nu aya patula pateli jeung urusan munyung, ku Akang kudu dieureuna. Sabab lamun Akang hayang bebas dina cabang baru kudu ningalkeun kabiasaan eta. Cik naon wae nu sok dijalankeun ku Akang? Cik Ali Rohman panasaran. Kamata mah isuk-isuk tara disalin baju kudu bersih, tara dahar nu ngeuna tara asup ka leuwit. Tah kitu di antara tejang, jawab Salia terang-terangan paroman biar marah mai. Ayeuna ulah kitu. Malah poe isuk ieu pisan kudu mandi, kudu bebersihkeun ku kuring di mandian. Malah salira Akang bersih. Dina rereged nu matak cilaka isuk kudu daek mandi utama nama subuh terus abdas sarta sholat dahar kudu ngeuna hari ajama ngan kudu daek puasa jeung zakat ulah hayang ngeuna sorangan jeung ulah pedit ka diri pribadi sabab harta banda di alam dunya ngan ukur dahar jeung ngareng hapungkul tapi boga kawajiban nu pasti nyata ibadah ka Allah saterusna timimiti peuting engke
akang kudu daek ka masjid bari hate sing bersih panteng ka Allah, tah ku jalan kitu insyaallah siluman ge moal wani nyekap. Nya kitu jang, saria curing hak si ganu teu percaya. Buktikeun we engke. Na kumaha kajadianna sabab kuring oge teu bisa nangtuk. Lagu mantung kana kayakinan hate akang. Nan yakin ari urangna bener-bener sumerah diri ka Allah moal gagal. Kudu maca istighfar oge siluman ge sieuneun ku maca istighfar ge. Tak kitu. Sabab perbawana panas pikeun manehna. Nya tapi jang lamun akang geus bebas ti siluman kumaha hartabana anu geus aya. Bakal-bakal leungitan lawa moal. Salina sieuneun miskin. Ulah mikiran harta bana kang. Sabab numpuk-numpuk harta bana ge taya gunana lamun urang teu bisa mawana. Harta bana nu loba bari jeung teu bisa makena bakal jadi mamala ka urang jaga di aya. Mending keneh banda saeutik asal halal manfaat. Pasti jadi pitulung pikeun urang. Keun bae ulah sieun miskin sabab Gusti Allah teh ngagelarkeun jalma. Tantu dibere jeung rezekina. Asal urang tawakal bari ikhtiaran samistina. Ulah ngadaguan pamere batur keur naon sagala rupa ge ari ti siluman. Apan ku akang ge karasa nganukur 2 taun jeung deui harta sakitu lobana. Luyuh layah ditu di dieu bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah beulak beunghar kubana. Geuning rek dipake mah baju alus teu meunang. Geuning rek didahar mah kadaharan-kadaharan meunang teu meunang. Nah keur naon atuh keur tingalian wukul. Apan uga aya karasana urang hasil jerih payah neangan rejeki teh. Artina mah cenah deduk hulu pet nyawa urang usahanya rejeki kudu karasa ngeunaan ku diri urang. Mun pake nu kadada kaduga pake ku urang. Kadahara nu kadada kaduga dahar ku urang. Kitu maksud urang usaha teh. Aye mah kumaha geuning di akang loba hartawana geuning teu bisa dipake. Loba dahareun geuning teu bisa didahar. Nah kitu kan. Jadi urang teh ulah sieun miskin. Sababah pentaeun jeung aya injeumeun soba eta mah. Sedengkeun lamun urang miskin di akhirat moal aya nu malise ka. Mending urang miskin di dunya, urang bisa paeuyeuk-eueuk leungeun jeung para tatangga. Urang bisi artina mah menta tulung ka batur, tapi lamun urang geus miskin di akhirat rek saha nunulungan ka diri urang. Mangga Kang Emutan. Lenyepaneun, poé ku akang di emutan di lenyepan mah insyaallah aya mangfaatna. Cik Ali Rohman bener-bener dinyakeun dina mepelinganna. Kuguh saria beuki kapangaruhan manehna bener-bener hayang bebas dina genggaman siluman. Sabab ku manehna geus karasa keur senang-senang di alam dunya. Kurunyung siluman anu najis karasana mah tak bingung jeung hariwang. Apa artinya upama kitu mah teu jang lah. Karti pisan. Kakatu gara kalan lah nukuru kumaha tu akang teh ayeuna geus kaharti ayeuna mah moal matak sangcaya. Nuhun Kang. Nuhun abdi bingah liwasaki. Sabab tujuan teh hasil. Ayeuna geura saya dikeun cai teh sabasko. Cai atah engke urang siramkeun kana salira akang di jaman. Atuh salajengna abdi nadawidi miring monok di bumi akang samengi bilih cai aya siluman datang. Mangga kitu geus naon-naon di dieu mah manajan saminggu ge. Jawab salia dariana karosa terusna badami jeung nyimarti. Pikeun ngajalankeun akal tarekah sangkan salamet dina balai. Ali Rohman jeung Kang Duduk ka tidak bunganggana sabab dina akhirna mah maksud jeung tujuan dikabul ku Gusti Allah. Hate salia bisa lilir sarta boga karep hayang babalik pikir momean karakua. Harita keneh nyimarti nyadiakeun cai dina baskom gede. Pikeun ngamandian salia sabada ngobrol ngaler ngidul. Bari barang dahar salia diajak ka pancuran ku Ali Rohman. Rek timandian itung-itung bebersih. Miceun rareged nu napal dina dirina. Bari sakalian nyipuh batina sangkan babari dina narima pangajaran ibadah anu sah. Apa mitra anu mulia, salia geus dimandian ku Ali Rohman. Sarta harita teh geus disalinan ku pake anu bersih jeung pantes. Terubat rabet siga tadi aneh ayeuna mah teu aya nu ngaharewas ka salia najan make baju alus jeung tengtrem teu aya nu ngahalang. Harita bada asar malah Ali Rohman jeung Kang Duduk
atut salia geus ngajalankeun kewajiban salat asar berjamaah tiluan di imah. Harita da ka masjid rada angang harita ngariung tiluan di tepas. Hari nyemar ti keur popola di pawon nyadiakeun keur dahar sore. Kang salia kumaha karaosna ayeuna aya perubahan atawa henteu? Sabayana mah geus diubaran ku Jang Ali geuning. Ceuk Kang Dudung ngamimitian nyarita bari melongka salia nu keur melepus wudu. Aya karasana hampang di masa ngemplong. Hati kuring dia tuh baru uang dering, asa dari harapan yang jauhkan amahan rasa gitu. Kata di nama kuring dia asa terboga tujuan. Salinana ayan muda-muda gue gitu. Jawab salia terang-terangan. Manehna ngebrehkeun ke ayan hati jeung pikir anu memang roba. Januhun atuh hari gitu memuga-muga wesing seterusnya ulah gitu. Ulah nontek agak mudai ku perasaan anu tuh para rugu. Sabai nama abis boga tujuan hirup serta abis mangihan jalan ulempeng. Tuh yakin dina benerna. Kuring milu bunga serta milu ngaduakeun sing lancar. Cekang dudu dari ya pisar manehna nyaan ngarasa bunga meni asa ngemplong hate. Hinuhun atuh kuring asa bunga borat boga waraya anyar teh. Muga-muga we paniatan kuring sing laksana. Kalayan sing aya dina kalancaran. Tapi kumaha lamun geus ieu Jang Ali? Naon deui nu kudu dijalankeun ku Akang? Salia ngareret ka Ali Rohman nu keur ngahuleng kawas aya nu dipikiran. Ayeuna nama urang antosan bae. Nah, naon nu bakal kajadian? Bakal aya naon-naon tumali jeung lalampahan Akang basa keur nguyung. Ya mangga tu urang sami-sami ngantos we, naon bakal kajadian teh? Kaayaan beuki burit panon poe geus miwiti antel kana embun-embunan gunung. Manuk krecet pisarada siga nu mileuleuyankeun kana panon poe. Anu baris mulang ka tempat reureuhna jalma-jalma urang lembur gulampi. Geus loba harita teh nu mulang ti pagaweanana. Ari barudakna rame arulin di buruan. Akhirna beurang kaganti ku peuting. Panon poe geus nyusup ka tukangin gunung ningalkeun sesa cahaya nu koneng sembubeureum. Hibara beulah kulon beuki lila beuki ipis tungtungna poe meni meureut. Kira-kira liwat wanci isa di imah Kang Salia. Kacida ti isinana padahal mah di tengah imah aya nu ngariung. Nyatana Ali Rohman jeung Kang Dudu diwaturan ku pribumi. Bari dariuk teu leuh ngobrol sagala dicaritakeun di barung ku barang dahar. Jajabur saaya-aya. Imarti kacida bunga hinana kasemahan ku Ali Rohman sabab semahna teu ngahesekeun boga imah. Malah kacida nguntungkeunana sabab bisa ngajahit Salia tina jalan sasar. Mung hanya kal waktosna kabujeung seueur. Mangga atuh sanes kirang sono para mitra wilujeng kantun bae kasadayana. Sarios